Aduh, kemana deinya neangan buku sketsa teh? Ku poho-poho teuing sih nya. Mangkaning ayeuna dikumpulkeun deui. Aduh. Jadi waregah da ari kieu teh rek mangkat sakola ge. Boa-boa ku si ajamnya. Manehna kan sok julid main nyumputkeun wae barang batur. Ah, mending disampurkeun langsung. Jelemana pasti kersare keneh dak wayah kieu mah. Aya naon maneh ka dieu? Neng teh ka dieu, arek nanya ka maneh. Maneh nyumputkeun buku sketsa teteh henteu. Arek naon urang nyumputkeun buku sketsa maneh? Teu penting. Bohong. Maneh kan sok mentaan wae kertasna. Tiker penting ge urang mah sare da geus dibra. Henteu ka kamar maneh. Ka mana atunya? Nyatunya lah, eta mah urusan mana lain urusan urang. Mana isuk-isuk, areka mana meninggal serapi gitu? Kepo ih, iya, hayang nyawa urusan batur. Dih, meniki itu nyangges ah, mendingan sarapan hela. Sugan weh, nanya ka mamanya huun. Isuk-isuk teh, ngaributkeun wae buat teteh oge tebaleg. Kunaon ari Eneng cemedud wae kitu. Ih, meni goreng. Buku sketsa Eneng leungit mah. Teuing ka mana murun? Di tadi neangan tuh kapanggih kene wae. Tadi nges nanyakeun ka si Ajam, tapi teu nyahuan. Geus diteangan di kamar, di laci-laci. Makan sok gular gorer ayeuna neundeun teh. Enggeus mah. Coba teangan deui ayeuna. Sugan we di luhureun meja belajar aya. Da maneh mah jorok neundeunna. Tah geuning aya dina luhureun meja belajar. Rasaan tadi mah eueuh da. Beneran, tadi mah eueuh. Geuning sok kieu nya. Aneh sia ih.